Musi bacaan Narajang Kecamatan Pamanukan Kabupaten Subang Tisaprak Poesenenu Anyar Kaliwat Belukar Tanggul Cipunegara Limpas. Luyungan keterangan warga di Sabudaranana eta musi baca ate mangrupa kiriman ti wewengkon sejen dume di Subang mah hujan tepati gede. Nyakaos kitu kagiatan warga Nusa Tekah Polah Meresihan Imahna Nu Katarajang Caah Tisaprak Poe Senen Nu Anyar Kaliwat. Cik salah seorang warga Habibi, musibah Caah Narajang Desa Kedung Gede, Kampung Mulia Sari, Kecamatan Pamanukan, Kabupaten Subang, Tisaprak Poe Senen Nu Anyar Kaliwat. Dirina ngerong eta Caah Teh mangrupa kiriman ti Bendungan Dharma jeung Jatiluhur. Eta musibah Caah Teh henteu karandapan saban tauna tapi ukur genep taun sakali. Habibi miharep tanggul Cipunagara anu jebol poe Senen Wanyar Kaliwat sagancangna diomean turta di jangkungan sangkan Caah moal narajang deui paimahan warga. Bisa itulah Cipunagaranya apa tanggulnya bisa di itu ditinggiin lagi lah. Diperkuat lagi. Saestuna 11 kecamatan di Sakuliah Kabupaten Subang katarajang musibah Caah minggu ieu. Tilu diantarana kaayaanana Kawilang Parna, salah sahijina Kecamatan Pamanukan. Tepi kakiwari, tim tanggap bencana masih mayang ngirim stok kadaharan ancokeuneun warga korban Caah lantaran cai masih ngeum sawatara paimahan warga. Budi Hartati, Bandung TV.